Cuaca kieu apa ya? Beudang. Ih. Cuaca kieu ngeunah naon nya? Oh, wih. Enak lah anu seger-seger ngeunah ieu nya. Hah? Geus mabok ada dengean lah jeung sia. Ka kebon yuk. Kebon. Oh, yuk. Dik naon sia ka kebon? Geus ka kebon be pokona mah. Ngeunah lah, kayana ngeunah ya. Ademnya dong nya, kebon mah nya. Sia nyaho kan? Nyaho aing. Nah, geus cocok. Ayo. Cuacana beuh kieu kapan lain kebon. Aya kan di kebon aya. Insyaallah. Oh, geus ayo geus berangkat lah. Yuk. Bang, kasang ih kebol-bol. Gerah body. Hah? Sudah ke kebun lah. Udah ngalak kelapa be yuk. Hayu, oh teman tapi jangan rujak. Tuh mana nih? Sing aing bisa neuleun henteu. Hah? Oh, aneh sudah ke kebun. Ngalak kelapa bae. Oh, geus ayo. Boga saha jeung ieu? Boga saha? Dah. Apa hendak ieu anjlok besi. Coba aja. Anjlok. Anjlok. Atuh sia sahandap-handap kelapa moal bisa dianjlok. Gulingan besung gulingan. Geus, ayo geura. Mana tangkalna? Yo, yo. Coba sia naik. Aing naik ya. Oh. Ih, salah anjing. No, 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 no. Hah? Aduh, sia naik tanggungan di dieu lah. Sia tanggungan di dieu. Oh, geus. Ieu naik. Mantap deui. Buan. Oh. Bruh. Geus woi. Woi. Ngel. Werek geus loba-loba rek woi. No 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 no. Kunaon naes di dieu bating? Dia ngapain? Sia kunaon naes di dieu? Jelema anjing begadang bae picing mah bating. Lain lain hees bloon, puguh aing katimpah kelapa tadi. Aing kudu ngeri. Sia aku lah. Kira aku kelapa eta. Itu nyeri yeuh. Nya. Nyeri kan? Beungeut sia teh nyeri. Lumayan gitu. Urang pasek be langsung yuk. Geus gelandangan ieu na. Woi, PC aing di mana? Kalah minta PC itu. Di makan masih di imah batur le. Oh, batur le. Oh, geus geura. Golok heula. Oh, bareng bubur jalan mana ieu? Mana tadi? Kenapa naon ieu mana? Cenrek. Laju sia katenggel nyeri teu? Lumayan. Gede kelapa. Yang Yo tah yo. Geus sia inum. Hah? Hah? Inum. Inum lah. Embung gitu. Geus ka dieu embung meunang aing ge. Aing tas naik capek. Maknap, ieu maknap. Mantap. Anaknya. Oh, geus ulah di dieu, ulah di dieu. Di mana anaknya? Pindah bae, pindah yuk. Hah? Pindah bae. Mana? Atuh kemana diri makana aya jelema na. Ih, ya mah teu nyahoan kana ngeunah, jelema ngeunah. Pindah heula gampang, ayo bawa bae bawa. Kita golok. Langsung belas lah. Kelapa na bae urang. Woi, cak. Wah, beak. Kebagiannya tetap. Weh, ayo si Mas itu. Mas, Tuh, kenapa? bermancing. Woi, Messi, si mancing menang loba teu? Atuh menang lah loba. Woi, coba aing ngeuleuh sih laukna. Yo yo aing ngeuleuh mah yo tah, loba len. Mana anjing teu kadeuleu? Cok rada dengdekeun samet we. Oh, aing teh kadeuleu. Moal kadeuleu lah sia sia mah buta aing. Bedak. Yo pecak moal kadeuleu jeung tah, deuleu tah. Idi, ampun aing mah. Terus saeutik deui ku aing teu kadeuleuan. Ampun aing mesti torek. Nah, aku teh keduluan. Ih. Eh, sia ieu lo aing ngangkat. Atuh aing hayang ngeuleuh. Ya mana mayang ngeuleuh maka dieu be. Ih, lo aing tengah tabur. Yang atuh pan aing mah hayang ngeuleuh taburna. Lah, yang aing. Yakin Oh, kemana? Baik. Geus ka dieu bae, ka dieu, ka dieu. Nah, Sia ulah bebeja. Hubungan jelema. Nyaho. Nah, Mesti ya kelapa ya, kelapa Di imah mau balon ieu bae kelapa ya mantap sih. Hah? Ya iya bae ya. Oh lah. Oh, geus lah. Saing balik ya. Oh geus. Jeung sia tah los. Oh geus. Beakeun nya. Oh geus. Beakeun. Oh geus lah. Ayo. Lupa beja nya. Moal di. Ulah curik. Saha idahan kelapa. Ya ku careut ku Pak Haji. Udah kaus meureun. Kayak kedeung lah di tayangan coba ke mana ya kaliling. Paling ya kepagawean budak ngarora ya. Ah, arak bae, Bu. Surga biasa boga sorangan. Keur naon? Minum be, minum be. Ayo jojong. Laju ieu kumaha ieu nang ti mana ieu tah? Kaus amat ieu ngakan kelapa. Di si Torek tadi dibere be. Aing ngangeus lain si Torek ieu. Kelapa aing ngeueuh ieu. Oh no. Wai. Be, kami mah teu nyaho be. Ai saing teu nyaho ieu buktina aya di sia ieu. Be, kami mah dibere dong tadi ku si Torek. Geus eueuh si Torek na ge, lain ti si Torek sia ieu nu ngakan. Ai. Laju sia ieu mancing babeunangan teu. Buku kecebur be, laukna ge. Lain ngomong-ngomong ku aing ieu sahulu sakitu len. Wah dua hulu ku aing dilaporkeun ieu. Hah? Dilaporkeun ku aing ieu. Be, be, sebenarnya mah kieu be yo, be len. Be lagi. Awai. Lotor amat sih nya. Oi, aja lemah, orang jalan aja lemah baru melompat. Mas, codet yuk. Ih. Ih, beli teh botol tah. Ih, ieu mah diojolkeun. Ih, aing ih. Ih, aing rabet. Oh, cek ieu aing budak. Hah? Mantap. Aya nu mabok ieu. Wah, mantap. Wih, naon eta? Biasa. Kebiasaan sia mah. Cek ngopudah. Cek aing dong topi dengdek len. Hah? Jangan tuh topi dengdek. Naon? Topi miring. Oh. Lo mabok ya siapa misalnya. Naon jalan aing. Sia Iya, sudah lupa, duluan. Mana we teman? Cai. Wah, lele dia. Naon sia? Acit, gimana jing? Cai. Jelema tong biasa aing mending sabar we balas dulu. Coba minta. Paling naon gitu. Maling naon lah. Main jujur-jujur bae. Jujur naon? Anjing. Sia maling naon? Maling naon aing sabar jelema keur lupa, aing sabar jelema teu kadeuleu. Mustahil. Aing coba tenang-tenang nyebor be nya. Oh. Ih, bogo ibu-ibu teu kadeuleueun, mbah piring aing jelas. Berarti eta ibu-ibu siluman. Kok siluman? Eta ibu-ibu teu kadeuleueun. Zaman lah aing haus deui lah. Jangan dulu, jangan. Eta naon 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 itu naon? Cai. Tong sadia aing minum. Jangan, jangan, jangan dulu, jangan. Jangan, jangan, pasti ieu. Sadia. Polisi lah. Eta naon preman? Cek aing ge ulah-ulah. Loh. Wah, Rasanya. Ah, rada doang jengkol-jengkol situ lah. Pangkeun. Wah. Ya minum deh ya. Lo kene, lo kene. Ada naon gitu minuman naon gitu. Cek aing. Mau nyampe eta ka imahna. Balik tinggal ngaran.